ka jelema-jelema anu memang bisa dipengkol-pengkol ku iblis. Nyana datang tiba heula terus datang ka zaman Kangjeng Nabi urang. Nyana datang ka Abu Jahal, nyana datang ka Abu Lahab, nyana datang ke berbagai jelema-jelema anu boga hasud di jeron, boga kibir di jeron, boga ria di jeron, dikembangkan ku iblis. Datang iblis Jahal naon eta Muhammad make jeung ngajak mangeranan ka Gusti Allah. Pangeran urang deuk dikamanakeun sok itu geledena Uza Manat mun haju ente Jahal mangeranan ka pangeran nu ngaran Allah nu kuari keur disampaikeun ku Allah aja Muhammad ai pangeran urang deuk dikamanakeun ieu teh pan lain sambarangan pangeran ge ulah sageunana kitu ka Muhammad kuari mah kieu bae bener eta pangeran Allah teh pangeran bener tetapi tetep aya deui pangeran salian ti Gusti Allah. Saha cek Abu Jahal teh eta pangeran jin setan eta pangeran. Oh Abu Jahal sok macem-macem sampai sok aja iman bae ulah kitu cek setan ya dengekeun asupkeun ke jero hate anjeun Jahal bejakeun ka anak buah anjeun bahwa bener Allah teh pangeran ngan Gusti Allah mah pangeran teh nu ngadamel manusia tah jelema nangieun pangeran Allah tah eta hewan-hewan dawab nangieun pangeran Allah tah eta bangsa an'am pokona mah hewan-hewan nu kos sekarang itu tah eta nangieun Allah. Seluruh hewan aya di kebon, di leuweung, di laut eta ngaranna buatan Allah. Ayo aya deui pangeran jin iblis sarua eta tah kadieu keneh eta nya nama ngadamel nu sok ngarusak mau gajah ua teh eta badangieun iblis sia ada ulah salah bangsa nu sok ngarusak lah orai kalajengking eta nangieun iblis berbagai kagorengan tak eta menangin iblis model kumaha cek Abu Jahal model lenong anu sok ditakolan teh tong ting tong gambang ngaranna tak eta teh nangin iblis bejakeun aya deui nu kos bedug tapi ditutupan dua nana blablik naon sia eta ngaranna kendak tak eta nu kos kitu ngaranna buatan iblis nu sok dicekel ku raja dangdut teh naon tah ngaranna teh tuh nyahoan kabeh jangan sok ngadengekeun tak eta bejakeun buatan iblis nu kos kitu tah anu sok dipencet soraan teh naon aju aya ngigelan awe sorangan naon ngaranna cepat sesok teh jauh bae aya ge jauh di atas sia lah sia isin no gabejakeun tuh organ tak eta teh buatan iblis bejakeun bangsa persurunan nu sok ditiup teh adu diangkat-angkat teh naon teh ngaranna tuh suling nyahoan sia teh nyahoan aing sih sebenarnya eta buatan juri sarua bae tah nu sok dibawa ku si Betty teh anak ayam turun 10 tongtrek 10 mah tereh pae hiji tinggal 9 tereh geus eta nu turun 1000 angel tah mah tah hayang datang ka beres anak ayam turun 1000
mati hiji tinggal 999. Wah angel kene geus bere duit bae geus tinta indit angel teman geus aya 10 mah tungguan geus kurang eta geus sarua buatan iblis. Oh nu kos itu buat iblis jaipongan buat itu cak iblis ya mere nasehat mere nyaho ka Abu Jahal eta mere nyaho ta bangsa nu kos karar itu ta buatan iblis tah lamun salat puasa zakat eta nang Allah masjid eta nang Allah tah nu kos kitu tah mushola majelis salim pasantren eta nang Allah tah lamun nelayan nang jurig dah nu di jati teh tah nu di jati nelayan tah eta teh meunang setan tah nyieun tah cak iblis ye tah urang jadinya opan ngaji tafsir bener teh nah bener teh anu sok kadinya saha kan sia sarua bae sia ngabenerkeun ongko asup ongko aya di dieu ge nu sok asup kadinya nyaho geus aing hulu-huluna tadi geus sasalaman jeung aing lah nyaho bae pokona mah potongan kitu potongan nelayan kajen buku mah sapotongan kan jelema teh kapanggih jeung ieu ieu mah potongan mushola ye kapanggih jeung ieu masjid ieu potongan ye ieu mah potongan mushola lain masjid lain ye ieu oh ieu nelayan ye ya watusan nelayan potongan buukna kitu lain deui nu sok nelayan oh pokona mah tina cukuranna lagi geus kadeuleuk orang ini katempo atuh jelema mah geus sekarang moal bisa dibobodo bae teh tah eta nelayan teh eta manang setan kos kitu emang aya naonan di jero ulah loba omong di jero nelayan si hayang nyawa mah ka ditu bae geus dia ka jero si asup ka ditu geus make pakaian make samping make baju koko mawa sor make sorban jero sia gege kapanggih ku sia di ditu anu hideung aya nu putih aya mah pokona aya we jadi kadinya mayar pokona mah sia mau duit we ka ditu kan nelayan bakal kapan emang ge nyaho lain ge pemain sarua bae dibejakeun teh ku iblis oh heuh aya kitu mah iya ieu teh jahal lain ti kuari bae anjeun mah sebagai penerus generasi penerus ti baheula ti zaman Nabi Adam terus Qabil ngabunuh Habil ta eta teh nang pangeran setan ngaranna terus datang ka dieuna terus ke pangeran setan teh geus ngacak-ngacak ke turun di utusan Gusti Allah Rasul ngaranna terus datang ka belah dieu Kangjeng Nabi Musa kang terus datang ka Kangjeng Nabi Isa datang ka Muhammad ta eta teh Muhammad teh bener emang Rasul Allah pangeranna Allah ngan aya deui pangeran salian Allah setan ngaranna sok dibahasakeun jin geus sia mah eta bae pangeran ulah ka Allah kadinya bae emang nyana ge pangeran eta teh bersekutu jeung Gusti Allah pangeran setan teh bersekutu jeung Gusti Allah kitu aju engke ka ditu da kumaha cak Abu Jahal teh ulah hese lamun tiama aya hiji pabrik kemudian eta pabrik geueumeuan eta munajat ke pangeran setan belikeun coba ge kotok putih kotok hideung embe putih pencit didinya demi pangeran setan pencit didinya engke ge aya petunjuk-petunjukna engke eyang anu engke ge aya petunjukna tuh pangeran setan ge teu cicingeun atuh teu cicingeun pangeran ngaranna ge ngabogaan anak buah engke ge aya ge nu nyurup engke cirina anu sok tebak-tebakna nu sok make gelang bahar make ikan kumisa biasanya aku bisa getilok di setri kuna serem jadi kuna nyarupaan ka setan bisa anu kumisna gede eta teh sarupa jeung setan
acak nu kumisan teh hati gitulah sehat-sehat teh ya Allah ya Rabbi Gusti Allah aku janggot itu Gusti diurus buuk teh diurus rerewigan mun urang neuleuh buuk da teu diurus kumis teh diurus janggotna teh diurus atuh huntuna ge geus teu diurus matana ge kos kitu hi semu beureum tah eta teh utusan pangeran setan geus si aya engke di lembur eta utusan setan tanya ge tanya ajubah panjana kela nyeungeut menyan tutupan di mana ujang di mana abdi di pojong di mana di dinya pengkolan aya naon anak aya naon ieu dagang sepatu ieu teu maju eleh ku batur saingan tenang ke urang ge boga pangeran ya kela senget aya naon manggil kula ulah keur istirahat di Gunung Kencana dipanggil anak aya naon ieu urang pojong minta tulung kunaon dagang eleh saingan gampang belum lu tetanggana sial setan lu goblok biasa tuh aya kudu dibeuleum atuh mah musuh polisi tambah kos kitu mah atuh ditingkep bahasa beuleum teh lain dibeuleum make seunut ceng pojong aya carana bisa dibelum imahna bisa dibelum perusahaanna bisa dibelum teh dibelum semangatna kumaha ujang dek meulina bae mahal atuh dibelum kabeh jianana ujang anu bakal maju itu anu bakal ngajejes kitu bae eta mah hitung-hitunganna geus kalau udah istirahat teh ka Gunung Kencana nya sia jasa teh juring takos gitu ceng oh di mana ye hayang ke tarif-tarifna aya hayang puas ka ditu ka Gunung Kawi puas tah dek ngamonyet dek ngaorai dek ngabedul babari teh di Gunung Kawi eta utusan syaitonir rajim aya utusan-utusanana di dieu mun daerah Banten aya di ditu di Cibeok ka ditu terus ka ditu Baduy dah jangan deuk ka Baduy ka ditu sarua bae teh ge ti pangeran setan-setan kene teh hayang nu rada deukeut bae di dieu atuh aya di dieu geus boga utusan-utusan anu di gelam aya di dinya di teureub aya pokona mah di araraya unggal daerah ge atuh ja utusan Gusti Allah pangeran aya nu kuari tata jadi kiai jadi ustad atuh ieu ge sarua pangeran setan ge nu kuari jadi mbah-mbah dukun atuh araraya di mana ge tak ulah hese-hese neuk neangan pangeran nu mana abeh babari manusa kitu bae begitu nya jaga puja weh itu bejakeun ka masyarakat di itu Cikupah bejakeun tuh ieu horeganan ayat Gusti Allah nu agung kapali nu mantak ayat ieu teh diturunkeunana ieu ka kaum-kaum zanadiqah ka kaum-kaum zindik anu manehanana nyarita Allah Ta'ala khaliqun nasi wad dawab wal anam wal hayawan Gusti Allah mah ngadamel manusia ngadamel sato ngadamel ingon-ingon jeung berbagai hayawan-hayawan nu bararagus wa iblis khaliqus siba wal hayat wal aqarib wasyurur iblis mah pangeran nu ngadamel sato-sato galak kaya ning maung kaya ning gajah kaya ning bangsa buaya
itu keneh bangsa orai-orai ti mimiti orai nu laletik datang ka orai nu gelede kala jengking kitu keneh nu bangsa surur-surur nu garoreng-garoreng anu bangsa nu pas diigelan di jogedan eta teh buatan iblis ya Allah kulantaran kos kitu turunlah ayat ieu waj'alu lillahi syuraka'al jinna wa khalaqahum kafir-kafir dijadikeun ka Gusti Allah teh dijadikeun sebagai syuraka tegese jin tetapi ngamanana lantaran syuraka jadi maf'ul sanin jin teh lillahi maf'ul sanin syuraka maf'ul kadua maf'ul awal jin jadi badal jadi berarti ngahartikeun wallahu a'lamu bimuradih eta para kafirin teh ngajadikeun ka jin sebagai syuraka ka Gusti Allah jin teh setan teh dijadikeun syarik dijadikeun sekutu persekutuan pangeran antara jin jeung Gusti Allah kitulah kafir nganggap Masya Allah jadi ngomong nage geus bae ulah saling mendahului lantaran ieu ge sarua pangeran Gusti Allah pangeran atuh setan ge pangeran geus bae kuari mah urang papada-pada bae lah ulah sok make silih sigeng ta eta teh kafir teh boga anggapan seperti eta bahwa jin eta anu ngerusak anu nyieun sok rusak sebagai sekutu Gusti Allah dianggap pangeran keneh padahal mah wa khalaqahum jin teh nangieun Allah manya dianggap pangeran nangieun Allah makhluk keneh eta teh tapi ku ngeunaan kitu ngaranna ku Kristen ku Yahudi ku Protestan ku Katolik ku Buddha ku Konghucu ku kafir dianggap pangeran nya teh cek Nasrani di aing mah teu mangeranan ka setan kunaon atuh nyana nyembah ka patung ka batu eta teh seakan-akan nurut ka setan sebab cak setan sembah batu ku sia sembah patung ku sia sembah makhluk ku sia nang saha eta jana nyembah ka makhluk nang saha nyana nyembah ka batu jeung ka patung lamun lain perintah setan berarti nyana teh nurut ke setan sebab nganggap bahwa setan sebagai sekutu Gusti Allah kitulah anggapan para kafirin naudzubillah min kadar wa khalaqahum nangieun Allah setan ge deuk kumaha deui atuh make jeung di pangeranan cek cenah henteu mangeranan ka setan kunaon nyembah ka patung jangan aing mah mangeranan ka iblis kunaon nyembah ka batu aing mah henteu nyembah ka jurig kunaon atuh nyembah ka makhluk tate parentah setan nasihat setan tate kos kitu teh nyana selalu memberikan nasihat urang keur cicing menel motor bararagus le mobil bararagus warung gelede teu asup ka supermarket mamanitara riis ngeunaheun jasa kunaon ai urang boro-boro boga mobil mewah mobil teu mewah ge teu boga motor ge teu gablek cicing di imah anu butut pemandangan sehari-harina motor sakitu baragusna mobil sakitu baragusna imah jeung komo ka Jakarta balik kurang ka imah diuk boro-boro di kursi anu bagus diuk di bale ronggang balena ge mending ronggang ge haju tumbilaan nya ronggangnya dicokot tumbila sial jasa pan kunaon ieu nasib aing kos kieu mulai setan datang ke jero hati cek ieu kan zaman modern sia kunaon cicing bae kuari mah zaman teh geus global era globalisasi tinggalin lamun kuari hirup teu boga motor teu boga mobil cek jalan tiapan ieu ge geus berusaha teh bese pan ya tuh usaha da ulah datang ka ngawarung kos kitu doang ngawarung kos kitu doang mah tuh dek datang ka irah ka beli mobil ka beli motor geus ka mana atuh deuleu batur tanyakeun ge ka Pak Haji anu
nyana nu mantak imahna mewah, mobilna loba, usahana maju, tanya loba tatanya tuh jelema mah. Kudu loba tatanya. Gusti Allah ge nyebutkeun sing loba tatanya. Waduh teh setan bisa kos kitu teh. Setan ngana setanana. Loba tatanya naon gitu. Teu tatanya mah bal beres. Tuh dalam dina Al-Quran fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Eta setan eta. Nyata. Oh, kos kitu nya. Datang nya ka dinya Assalamualaikum. Salam. Aja teh ka mana? Tuh wajib. Ya, enak tuh kade. Kula mah iya dikonsultasi. Ayo tuh, Mas. Obrol ieu haji boga ieu mah kieu mah kesarita bae mah jeung mobil loba segala toko eta teh ka mana yang di mana eta maksud guguruna sok tanya usaha bae lain ieu mah haji serius antaran kula geus duduk di suk-suk hulu jadi suku-suku jadi hulu sejasa dengan dunia ieu masyaallah kula mengadengekeun kiai-kiai segala wali-wali anti dunia geus teu asup kula teu asup mantap asuh tak kos gitu teh tetep aya boga mobil we yang boga imah mewah lah eta komo teh ki uci ngomongna segala wali-wali lain terus ya mah kos gitu geus bawa ka ngaji mah ka ditu ieu mah ka Mang Haji bae da guru kumaha guru gitu ieu mah dagang bae ieu mah dagang ge jabang mana Mang Haji mah rugi da teh kitu ge batu sia ka dedeui ku ari halanan malah ka debejakeun geus bola ka dedeui nah datang ka dinya sakali dua kali bener sia bener lamun bener hayu ngilu jeung mengaji ka mana tuh Gunung Kawi deukeut itu kumaha saya tidak milih nek ngaorai nek monyet nek babaya nek babi atuh babari teh kos kitu mah tuh nggak selalu guna ngawarung gitu nek kira atuh sia angel kene kos kitu syaratna kumaha lah syaratna mah naon keluar ti agama Islam mencit anak hiji kitu doang geus beres anak hiji yeun deui habak geus bae hiji atuh pun kos kita ya itu sanggup gitulah lamun sanggup atuh teh naon aing ngabejan mah mun deuk atuh aing dianter ku aing geus jadi utusannya anak puguh haji geus aing ge rasulnya anak aing ge rasul syaitonir rajim geus atuh lah musyawarah heula tuh sia jeung pamajikan cawa tah eta nasihat setan nasihat setan teh kos kitu tah masyaallah Gusti Allah lantaran ieu mah ustad anu susahna anu tadi masa pira sakola nangan sakola SMP doang datang ke SMA aju teh dilanjutkeun nya ngawarung jak ka pabrik atuh sakikituna bae akhirna brus ka Gunung Kawi ngagejelug akidah kuari mapan ustad tad apa naik ngaji teh kudu boga motor sat-sit kadi-kadi tuh babari mun aya nu maot mun aya ngariung geuna WC sapira 15 juta sapira ge cenah boga ai WC paling salawat nu nyolat teh 50.000 teh nu sugih nu susah mah 10.000 malah untuk mere-mere acan sia ngalantur amat tad ngomong lah tanggung susah aing setan teh benar keur ngomong jeung setan lu asup ya aya anu langsung ka hate aya anu ngabentuk aki-aki setan ge sarua bae mentak sing ada basa aki-aki ya ye kieu atuh aya butuh dunia mah kumaha di ditu tuh di Cisoka aya di ditu nuker ngembangkeun usaha ngaranna Langit Biru eta atuh kumaha carana teu urusanna sapira meuli daging doang urang kadinya set balanja engke urang bakal dibere bonus urang titip dibere bonus komo lamun urang bisa ngajakan mah matu cak dina Fatul Muin riba ulah ka make Fatul Muin lah nah jelema susah sih make Fatul Muin lain pensaka nyaho uing mah nu kos kitu mah riba lah angel kasugih tad kos kitu mah nu da di dalenna ulah Fatul Muin mio tad mio
mio tad udah starter lagi mantep jasa tad komo sekupi nu eta teh nu nanggal beureum jambu teh waduh eta betad pokona mah tinggal nyokotaan we jelema invest kadinya engke ente mah boga engke sasaler sakanyaho tuh ngaji di mana kita mah riba kos gitu mah atuh naon ngaranna teh ngaranna naon cek dina syariat pan aya ngaran-ngaranna usaha ge geus silana nu kos kitu ulah bebeja ngaran geus bae hayu bae geus eta mah ajakan masyarakat ku ustad badaekeun ge kudu di pangajian heuh nya ye atuh tad geus ku ari mah engke bakalna meundang Avanza ka ditu ngeunah hentan ji teu mending eta digawe mah bari ngarokok bari magahan ngaji tapi urang boga duit udah sok aju riba-riba kos itu eta kiai nu sok ngariba-ngaribakeun carekan ge kusya ngadu kitu jeung aing gitu bejakeun lah hukum lain hiji bae kitab gitu loba geus ulah make hiji kitab bae bejakeun gatuh ngadu kitu jeung sia dia sia ge masantren itu masantren ngadu atuh susah bae sia lamun teu milu kadinya mah ji bener oge yo atuh aing mah sakadar nganasehatan sia kitu ge hayang sugih mung atuh teu kudu tah mah aing mah tuh sakadar mere jalan doang es ka aing ka dieu deui sukan ngalamun mari ngasup mari gula mari ngasup mari gula mari ngasup mari gula jol bae setan sia make dipikir-pikir kan asup geus pokona mah tanggung jawab gitu lu mun anu nanyakeun dalil geus gitu ejakeun eta mah aya kiai-kiai nu ngaharam-haramkeun kiai ortodok sama kos kitu mah teu nyaho kamajuan teh kiai kos kitu mah di bener oge ye dibuka ku sia kitabna pengsong-pengsongkeun habek kitabna geus atuh tah karak anak bae jangan ngarikuk nyana subrut buat aduh boga mio kadeuleuh ku batur meuli Avanza drek-drek teh ditangkal tinggal hulunya apa dipantok-pantogkeun pokoknya asal keluar ti jalur nuturkeun setan ulah sok ngabohongan awak sorang hate sorang awalna mah janjana ge nyahoeun ka belah dieuna nangtangan kiai sagala kaharam-haramkeun teu jauh ikut bau teh kiai gas tanggung jawab aing tolol teh kiai teh eta mah kiai lain di urang lain teh mah di Lampung di urang mah moal mal kapiheulan di urang setan limit geus tah eta kitu pangeranana teh ngagilek dina agama ngagilek dina syariat Masya Allah karim setik nah iya pangeranan ka setan tuh daun atuh make mangen jangan cai mah teh mangen komis riba sia setan tuh ieu mah nu nyembah ka patung dijadikeun dipungkal pengkolkeun ku jin ku setan kafir nganggap jin sebagai sekutu Gusti Allah padahal jin setan curi sarua makhluk Allah nangieun Allah urang kumaha maha kawasana Gusti Allah ka setan-setan ge jeung Allah maha kawasa Allah ternyata orenganan khaliq makan hiji Allah subhanahu wa ta'ala wa kharaqu lahu banina wa banatim bighairi ilm kafir-kafir teh lantaran geus dibius hatena ku setan teh sehingga nyana jijienan gedebul ngabohong nyana ngomongkeun bahwa Gusti Allah teh boga anak lalaki jeung boga anak awewe eta ngomong kos kitu teh bigeri ilmin tanpa mendasar ilmu bodoh cek kupertian nyaritakeun nyana Nasara mah ngomongna qalatin Nasara al-Masih ibnullah Kangjeng Nabi Isa teh anak lalakina Gusti Allah cek Yahudi mah ngomong Uzair ibnullah Nabi Uzair atau Ki Uzair eta anak lalaki Gusti Allah cek urang Arab mah wal malaikatu banatullah malaikat anak awewe Gusti Allah tarolol jas ngebohong Kristen nganggap bahwa masih ibnullah blood
Yahudi nganggap bahwa Uzair anak laki Gusti Allah tolong. Urang Arab nyaritakeun malaikat teh banatullah anak awe Allah. Teu kumaha sih subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Maha suci Gusti Allah, maha luhur Gusti Allah tina anggapan-anggapan nu disifatan nu dicaritakeun ku para Yahudi, ku para Nasrani, ku kafir-kafir Arab bahwa bi anna lahu waladan, Allah teh boga anak. Maha suci Allah subhanahu wa ta'ala. Ikut kurang karar itu ngomong teh nggak soro ngajelaskan bahwa masih anak Allah atau apa Allah boga anak mamerenanan atau kudu boga pamajikan. Kapan Gusti Allah teh teu boga pamajikan ya Gusti Allah malam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah nang Gusti Allah kabeh kabari geus dicaritakeun langit berbintang-bintang wabeh planet nang Gusti Allah. Bumi kabeh nang ieun Gusti Allah berikut jajadian hujan nu turun nang ieun Gusti Allah. Allah nu lain nang Gusti Allah. Makhluk-makhluk kabeh nang ieun Gusti Allah. Berikut setan nu dianggap pangeran ku kafir-kafir wa khalaqahum nang ieun Allah. Allah dianggap boga anak padahal teu boga pamajikan. Kabeh ge pandang nyeun Allah. Allah teh nu ngadamel langit jeung bumi, nu mantak badi'us samawati wal ardh, nu ngadamel langit, nu ngadamel bumi tanpa kapiheulaan ku contoh Gusti Allah. Allah mah teu kapiheulaan ku contoh nyeun sasaha ge. Urang mah urang kuari deuk nyeun imah ge kudu boga gambar nyontoh heula deuk ala mana ieu teh deuk ala timur, deuk ala Mesir, deuk ala timur tengah, deuk ala Spanyol atau andek ala kaditu Belandaan aya gambarna. Pakaian ge pakaian urang teh dek niru-niru mana, dek niru Arab, dek niru Belanda, dek niru Amerika, dek niru Paris aya gambarna. Atau dek niru urang Jawa make blangkon aya gambarna. Aya gambarna kabeh. Urang mah kapiheulaan bae ku gambar teu bisa urang nyieun tanpa gambar. Nu mantak salah satu bukti Allah ingin contoh heula makhluk di zaman Kangjeng Nabi Adam datang ka kuari apa aya nu akur jeung moal aya. Hayu cak Allah ya iman teu kudu make contoh-contoh. Teu kudu make contoh-contoh. Bapana kos kieu, mana kos kieu borosot, anakna lain deui. Akurkeun sadunia aya teu model kos kieu jeung moal aya. Bapana hideung, anakna hideung, bapana hideung, mana hideung ai borosot putih. Heran cak bapana mah nya aing hideung, mana hideung ai anak putih. Pasti sia main jeung tatangga. Kajen gua kumaha teu percaya aing. Aya deui bapana putih, anakna putih, pamajikanna putih, aya anakna hideung sia de, kudu rada curiga mun si anak boga anak hideung sia de. Lantaran kuari mah zaman geus teh tangan nu caritana ieu mah Allah mah nyieun teu kapiheulaan ku contoh, nyieun manusia, nyieun langit, nyieun bumi teu kapiheulaan ku contoh. Badi'us samawati wal nang nyieun Allah berarti kabeh nang nyieun Allah. Langit serta eusina nang nyieun Allah, bumi serta eusina nang nyieun Allah. Berikut setan-setan juri kabeh nang nyieun Allah. Eueuh nang nyieun salian Allah. Anna yakunu lahu waladun wa lam yakul lahu sahibah. Nah, make jeung Gusti Allah boga anak, padahal mah pamajikan ge teu boga. Biasa da kapan lu boga anak mah lu boga pamajikan, pan Allah mah teu boga pamajikan. Justru lagian Allah kabeh ge atuh. Lamun Allah boga anak, meureun Allah boga pamajikan. Lamun Allah boga pamajikan, eta pamajikan Allah nang saha atuh bebesana berarti. Allah teh beureun boga besan ka dituna atuh. Atau boga mitoha atuh bari eta kos kitu tahu dasar. Tapi kapan eta Kristen mah geus ngajelaskeun wa qala an-nasara qalatin nasara al-masih ibnullah wa qalatil yahud uzair ibnullah. Cek Nasrani bahwa Kangjeng Nabi Isa teh anak lalaki Gusti Allah.
cek Yahudi Uzair anak lalaki Gusti Allah, cek orang Arab qalatil Arab al malaikatu banatullah. Pada takunaon atuh menjuluki Gusti Allah boga anak, padahal walam yakul lahu sahibah, Gusti Allah teu boga pamajikan kok dianggap boga anak. Jeung deui Gusti Allah teh khaliqu kulli syai' wa khalaqa kulla syai', jeung Allah teh anu ngadamel kana seluruh perkara, wa huwa bikulli syai'in alim, jeung Gusti Allah teh maha uning kana seluruh perkara eueuh anu teu dikajahokeun ku Gusti Allah. Langit jeung eusina nangieun Gusti Allah, Allah uningangeun ka langit jeung eusina. Bumi jeung eusina nangieun Allah, Allah uningangeun kana bumi jeung eusina. Kanyahoan ku Gusti Allah, nu kumalandang di alam dunia teh nang Gusti Allah kabeh. Jadi milik Gusti Allah kabeh, nu bogana Gusti Allah, nu mantap Gusti Allah mah Rabbul pangeran seluruh alam. Nunyian kabeh sakabeh alam, anu ngurus sakabeh alam diurus ku Gusti Allah. Nyahoan Gusti Allah, urang keur darariuk di dieu teh Gusti Allah teh keur neuleukeun ka urang nyaho. Ka hate-hate jelema nu keur darariuk di dieu teh nyaho. Aya nu keur neuleuhan jembae lapar sakeuna nyaho. Aya nu pan engkecena jam 10:30 boga janji kapanggih di pengkolan Allah nyaho. Aya anu enggeus boga janji deui deuk datang ka imah engke jam 11 Allah nyaho. Aya anu aing mendek ngaji bae menghindar beusi, aya anu nagih Allah nyaho. Kajahoan kabeh. Aya anu diajak ke puncak teh dia ku babaturan leprak babaturanana berangkat ti heula nya tinggalkeun. Aing daripada tinggalkeun mending ngaji bae nyaho. Eueuh nu teu nyaho Gusti Allah, kabeh nyaho. Kereteg-kereteg hate urang, lempangna getih nu aya di jero awak urang, nyahoan kabeh. Nu matak lamun urang geus kadinya tapi pikiran urang kana maha uningana Gusti Allah, urang bakal izin ka Gusti Allah. Nyahoan Gusti Allah, neuleukeun Gusti Allah. Insyaallah sieun ka Gusti Allah, sieun ka Gusti Allah. Tak aya be tafakur nafakuran makhluk jang mengarah kana maha kawasana Gusti Allah. Kudu sampaikeun ka boga rasa urang teh dikanyahokeun ku Gusti Allah, urang teh boga rasa dideuleukeun ku Gusti Allah. Lamun datang tak kadinya rasa urang, wah geus ibadah bakal lazat ngeudah ibadah. Jadi orang dek ngala wudu helat diu pada hareupeun cai bari tafakur. Aing ieu asup ka dieu ka cai digerakkeun ku Gusti Allah. Aing bisa neuleuh dideuleukeun ku Gusti Allah. Nu kadeuleuh ku aing makhluk-makhluk Allah. Aing teh bisa neuleuh ka makhluk Allah, nu kadeuleuh ku aing makhluk Allah. Berarti Allah khaliqna. Setiap makhluk nu kadeuleuh ku aing teh aya nu ngagerakeun Gusti Allah. Aing diuk di dieu geuna ngagerakeun Gusti Allah. Urang deuk ngalawudu teh kos kitu heuh. Atuh lamun di Mekah mah urang bisa dijorogeun batur. Ya antri pan ngalawuduna. Ya di imah kana bari tafakur. Kayak geus bisa mah geus bisa. Sakilat-sakilat sakitu-sakitu. Ya mun can bisa kos kitu nagog we urang di luhur cai. Cek pemajikan, Ji kenaon masing-masing bae cek tapakur ditapakur eta dihandap bangun da tadi wadahan ijah dasar aki-aki wadahan atuh susuk omong asa kabar rupa aing keur ibadah ka Gusti Allah. Ibadah bae ngagantung atuh wadahan. Celi Gusti celi teh
ku Gusti dibere bisa gadegekeun berbagai suara-suara makhluk Gusti. Eta suara-suara makhluk Gusti teh berarti aya nu nyuarakeun, nu nyieun sora. Nu nyieun sora teh Gusti. Masya Allah, ceknya nanti horenganan eta suara. Satu sarua aja ngadegekeun suara Gusti abdi. Gusti hampura mata abdi, hampura ceuli abdi. Irung. Iya pakai napas ku abdi, nu dihirup ku abdi, anu ku abdi diisap, iya teh oksigen angin teka deuleu ku mata abdi, tapi pan aya angin, lamun eueuh angin mah meureunan paeh kan makhluk. Ieu teh aya angin buatan Gusti teu karasa ku abdi. Abdi di mana bae, abdi di kamar, abdi di jalan, abdi di majlis, abdi di leuweung, abdi keur di kantor di mana, ku abdi dihirup eta udara. Lamun ku Gusti Allah di stop eta udara atau dibere penyakit eta udara, Gusti abdi meureunanan geus jengker kuat. Tapi Gusti bahasa gala-gala teu kadeuleu ku mata abdi, tapi lamun make mikroskop memeureun angin ka deuleu. Jelas aya ieu teh angin, jasok karasa tiis, komo aya AC, komo aya kipas. Nu jelas mah ieu dihirup ku abdi, ieu makhluk Gusti aya gustian di dinya. Ya Allah ya Rabbi, Gusti hampura irung abdi, sok pake ngambean macem-macem Gusti. Kadang-kadang mah ngambean nu ku Gusti diulah ku abdi dicium bae terus. Hampura bae Gusti. Tuh. Urang rek ngalawudu teh. Kieu mata geus, ceuli geus, irung geus. Urang terutama penting tak kira-kira bangsa orang jam 2 mulai orang mandi diuk dan lalu dunaan ya. Atuh cara moal kaburu salat, daripada salat teh inget ka Allah mendingan nagog inget ka Allah. Perhitungannya kok gitu. Salat ngauduh kocak salat tahajud Allahu akbar subhanallah likum salat tahajud Allahu akbar likum karek deh. Tamat tahajud TK apa bos. Apa nu dimaksud salat teh inget ka Allah? Ku hari urang keur wudu endek wuduna bae geus inget ka Allah. Mendingan teu salat tahajud daripada salat tahajud cukrut trut. Mendingan tiuk bae heula di dinya tah inget ka Gusti Allah. Dimaksud makan ngadegkeun diri ka Gusti Allah. Atuh mending ampura Gusti sumut abdi. Loba pake ngasaan makanan Gusti. Mun abdi dahar jeung daging jeung opor kitu karasana abdi sok poho ka Gusti. Abdi mun ngadahar daging anu sok di kecapan teh naon ngaranna tah semur, abdi sok poho ka Gusti. Abdi ngadahar daging nu sok di kalapanon ngaranna tah rendang tah eta sok poho ka Gusti. Aya abdi jeung teri masuk inget ka Gusti. Hampura Gusti sungut dia. Tah eta tina makanan inuman. Ya beda apa abdi sok pake nyaritakeun Gusti. Aduh kadang-kadang nyaritakeun anu dipake karido ku Gusti, kadang teu dipake karido ku Gusti. Pake ngomongkeun batur. Setunggeus tu bata geus di ka Allah keun janu Allah pan abdi ge. Abdi teh nu Allah mata nu Gusti, titipan ti Gusti. Pancet tadi ge wa khalaqa kulla syai, kabeh perkara nang Gusti. Wa huwa bikulli syai'in alim. Gusti maha uninga. Abdi keur dieu di dieu teh Gusti uninga. Nyaho Gusti. Ih Gusti mah maha gagah. Moal aya kasieun. Oh abdi dieu di dieu nang Gusti maha gagah bisa ngadiukeun abdi ka dieu padahal mah abdi mah jelema bodoh. Tapi ku Gusti dikersakeun seakan-akan Junaid udang sia. Udah, sarua jeung kos kitu teh. Sia teh kesel, sia teh mung, tapi deuleu surga aing. Udah. Mandi. Ngan kurang teu kadege seakan-akan kos kitu. Mandi. Nu rapih mandi dah, manusia junub. Mandi. Tiris. Batur mah perang di medan laga. Nyawa taruhana sia kakarak mandi bae geus nyebutkeun tiris. Ya cak Gusti Allah, deuk tahajud sorga sia ulah sok tiris.
awas ya ku aing digeringkeun isuk cak Allah teh mun sia tiris bae digeringkeun ku aing sia ulah sebut tiris ulah bejakeun haneut gitu tiris Gusti haneut tiris ya sales mah sia isukan tuh bener isuk-isuk ngingseut tuh gara-gara sia nyebut tiris coba mun haneut dia tuh ngomong ngebohongan diri berarti atuh ulah boga perasaan gering laksanakeun nu di deuleu surga Allah tah tegar urang teh mandi urang wudu sakubata di tabakur gas kamu salah Allahu Akbar lupa ya karena tadi keberang nyatabrakan Pak ya sok buka pocong di kaca teh lagi sholat tahajud dia emang ya nanti kos gitu tolol bohong ke Allah balik kurang kakarak takbir dong Allahu Akbar asana aya pocong kanjeng kumaha muringkak bulu aing ya geus aing mah 180 derajat balik tolong datang ke pemajikan tahajud cepet awat kalau bawa mau ya pocong kadeuleu emang encan kadeuleu mah ayo besi bae ya borangan lu ya cek borangan eta poho ka Allah tapi lamun pas ka Allah mah teh aing nangieun Gusti Allah pocong nangieun Gusti Allah setan teh waqalaku nangieun Gusti Allah lamun nyana didatangkeun ka aing nang gerak Gusti Allah berarti Allah nyoba ka aing coba pocong coba tah dah teu sieun aing mah bapak kolot siap pocong datangkeun ka dieu ye parangsaan aing sieun meureun lawang ditutupan henteu aing lompat ye poho we ka Gusti Allah sieun tapi lamun manteng ka Gusti sembarangan aing ka dieu teh nang gerakeun Gusti Allah kicep aing kicep Allah denge aing denge Allah gerak aing gerak Allah siap pocong ka dieu berarti nang Gusti Allah diuk sia ngajajar di hareup yuk aing salat goda aing usya moal sieun aing sebab keur ka Allah Allahu Akbar aya pocong di dieu teu sieun berubah ku jadi kuntilanak bukna geroi ganak roba-roba pan setan kakarakos gitu tak tesieun bismillahirrahmanirrahim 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 aya kana baca budak bismillahirrahmanirrahim ancana ku bismillah ini teman teh asal kurang mantep bae ka Gusti Allah tapi lamun ka Gusti Allah mantep leungit bangsa pocong karena Allahu Akbar ngadenge Allahu Akbar hate urang manteng ka Gusti Allah indit teman bos jelema teh tanganterkeun bibina teh apaan sia kada anterkeun teh bibi sia ka mana tuh ka ditu ka lumpur itu oh jalan bibi ayo berangkat ke atas maghrib anterkeun bibi balik di ditu jam 9 peti pas tanjakan 9:30 aya nu ngajublek putih cek dana parangsan aing teu bisa babacaan larang pocong Bismillahirrahmanirrahim wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati dasang ka selesai tiupkeun aya keneh bah manjur parangsana aing deui beureudanan babacaan aing ya yasin ku aing sia Bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim wa hum la yu'minun nama turut aya keneh bah je bismillah ya 100 Bismillahirrahmanirrahim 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 100 tiupkeun di mana jublek gede bae ya Allah geus beak babacaan stok geus beak stok ngajublek gede tolol meureun dia ku aing sampeurkeun sia
aing geus beak babacaan masih kena can ilit kena biasa anak ku ayat kursi ge hiber leuit padieuh henteu datang nyana kadenya cekel bebak sial horeng takal kadongdong di kapur. Masya Allah atuh mah sakuran ge moal leungit cek nyana katipu aing horeng deuk Agustus di kapur. Mal bisa ku babacaan sama kos gitu mal ngajubleg bae goblok aing katipu cek kana leudeuk nu borangan mah sok ku sorangan keneh ku sorangan sabenerna eueun naon ku sorangan keneh ngajurig-jurig teh padahal eueun naon borangan teh kos kitu kos kieu jelema di kondangan begitu di kondangan diengkeng ke belantaran rada maribis aju pas tas maghrib rada ngagedean isa rada letik kondangan guys berangkat jana kabeca kira-kira bangsa 10 meter ke jalan datang beca mana pak kondangan kayak mana? Oh rame cara dirinya tuh nondang. Ayo guys berangkatnya napan asup make batiknya nanti. Ngotas salinan maksudnya besi kotor karena lagi hujan. Besi kotor mawas. Barang di dulu baju nanti anu batik teh hiji kotor ieu mah ieu horengana. Oh tadi teh meureun lempah di jero beca. Pan becana teh ditutupan make plastik ku tukang becana. Japan besi nyebrok ditutupan. Nyana asup ke jero make batik di jero diganti make baju putih celana putih baju putih kopiah putih itu bahkan maksudnya itu maksudnya saling di jero lantaran deka ondangan besi kotor bener bae kotor tadi di jalan teh kakeceretan nu batikna dipake baju putih geus aja sorban dikaluhurkeun gede putih deui beres barang datang kan wahajat dibuka ku tukang beca plastikna barang dibuka cek tukang beca pocong kabeca katipu kene bae tukang beca pocong tuh birat kabeh nu hajat kabeh aya pocong wah lompatan kabeh cenah saha pocongna ieu pocong tadi make batik cek eta ku pocong salin di jero beca pajar pocong katipu teh eta teh anu nganu borangan mah emang dijajadikeun bae dijadikeun jadi mah keur wiridan we teu penting maca shalawat ngeunah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Muhammad cenah cekeuna ieu bae ya besok ngaji teh mingguan ieu dingeunah biasa hebat teh bener pas keur kamarina aya nu maot pentingna teh aya kosrek kresek wah asana tadi udah ada 4 letik ya kosek asal kelenger didinya kerasa cakar aing mah dengan ngagoler bae bahaya iya goler bijakeun tapi terus baik korasek tetap punya anak kieu bae datang ka tarhim jam 4 ya arhamar rahimin irhamna nu kekeresekan aya keneh bae sakira teh jurig dikeun penting can balik keneh bae datang ka jam 4 di deuleu ku nyana Masya Allah orenganan ucing plastik dan asup ka dieu jadi lempang lah ucing ya korose katuh goblok aing katipu ku ucing emang nu borangan mah kos kitu dia ulah borangan nu mantek ge biasa bae coba lamun keur penting di deuleu mah ja ucing atuh kan berani ye lamun nu beranian geus bal katipu ku jurig Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala pocong beneran dah pocongan sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sia aing sieun aing pocongan ya tampiling sak aing barang set eueuh ieu pocong beneran kagak depreknya da di dinya tak jadi ulah borangan ibadah ka Gusti Allah asal geus ingat ka Gusti Allah bakal leungit nu mantak wali bisa kaleuweung eueuh dipake kasih hiji Allah dek naon bae ngaganggu ka aing ngarang Allah
ka gunung sorangan bae. Para aulia Allah suluk di jero leuweung sorangan bae. Apa kata digoda? Digoda. Berbagai hewan ngagoda, berbagai jurig-jurig ngagoda. Aing makhluk Allah, sia makhluk Allah. Ya heuh, kudu aing sieun ka makhluk Allah mah. Sia nangieun Allah, aing nangieun Allah. Aing mah deuk ka Allah, sia. Deuk ka mana sia? Sieun anjeun. Moal. Ye. Cek orang Badung mah aing makhluk Allah, dia makhluk Allah. Ngaing didamel ku Gusti, dia ke didamel ku Gusti. Ih, atuh ulah sok silih. Kitu daun kitu ngaranna ulah sok silih sigeun dia ngaing. Dia ulah kaganggu ka aing moal ngaganggu ka sia. Salida sia teu ngaganggu ka aing moal ngaganggu ka dia. Tapi lamun dia ngaganggu ka aing, dipenggal ku aing dia. Teu bahasa Badung eta kos kitu. Awas ya ku aing, ha. Lamun ajeuleut eueuh tuh kan. Ilmu Badung ya takos kitu. Ta eta ulah boga kasih jeung moal aya kasih hiji Allah wa khalaqa kulla syai'in wa huwa bikulli syai'in alim. Zalikumullah anu kasipatan kos kitu bagus ti Allah, anu ngadamel anu teu boga anak Gusti Allah, anu teu boga pamajikan Gusti Allah, anu ngadamel kana seluruh perkara Gusti Allah, nu uningaeun kana sakabeh perkara Gusti Allah. Rabbukum pangeran aranjeun kabeh la ilaha illahu, teu aya pangeran wajib disebanging Gusti Allah. Gusti Allah teh khaliqu kulli syai, anu ngadamel kana seluruh perkara. Fa'budu maka ngaibadahan aranjeun kabeh sok ibadahan Gusti Allah wahiduhu. Tauhidkan ku anjeun Gusti Allah wa huwa ala kulli syai'in wakil. Gusti Allah teh nu jadi wawakil anu ngajagaan ala kulli syai'in kana seluruh perkara. Geus atuh ku ari mah urang tawakal tu ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Ka Gusti Allah pasrah. Allah nu jadi wawakil. Allah anu ngaraksa jeung ngajaga. Pasrahkeun segala rupa ka Gusti Allah. Mantep jasa. Tah hayang datang ka dinya teh ya. Teu bisa lamun teu ngaji. Teu bisa tah hayang papasrahan ka dinya teh tah. Hayang ka bener-bener wakil ka Gusti Allah segala rupa, nyanggakeun ka Gusti Allah segala rupa. Moal bisa lamun teu ngaji. Urang sakola bae ka itu teu ceuli datang ka bisa bae. Nu ngaji bae ge di pondok pesantren. Mantep ngamantepkeun ka Gusti Allah can bisa-bisa. Komo nu boga pondok nu mondok pesantren modern lain salah mun deuk ka Allah moal bisa. Moal bisa kajen kuku mage tetep kudu dinolkeun di ka Gusti Allah keun. Ngajina hiji nu dideuleu Allah. Mun urang dagang nu dideuleu Allah geus make aturan Gusti Allah. Mun urang berpolitik nu dideuleu Allah berarti make aturan Gusti kudu. Anu berpolitik kudu ngamainkeun politik, ekonomi kudu, lamun teu ngamainkeun ekonomi berabe atuh. Cara Suriah kuari nu mantak emas murah ge di urang diperkirakan sampai 300.000 bakal anjlok. Nah emang kunaon kitu? Suriah geus ngajual emas 25 ton. 25 ton dijual ke Inggris. Cak Inggris masih ada enggak ini? Lain gitu ngomong dah orang Inggris mah. Ini masih honorar. Wih, tenang aja cek orang Suriah. Yang penting sekarang beli dulu. Kekeh orang Inggris sayang dulu pergudangan anak. Begitu dibukakan ku Suriah di bangkerat tuh emas kami. Masya Allah tambah ratusan ton. Kakarak dijual 25 ton. Hayo geura duitan seberapa triliun ka dieu. Jang perang aing deuk perang jeung Amerika. Persiapan anak masih ratusan ton kene di bunker. Ya kakarak ge ngajual 25 ton. Di Indonesia geus turun tina 550, turun 530, turun 520, turun deui 480, turun 460, turun 450. Ulah waka meuli emas. Ulah waka meuli emas. Meuli mah teu naon ngajual ulah waka. Atuh diulah-ulah ge aing mah boga moal meuli moal. Jadi teu gablek gatuh. Masih turun. Kuari lamun urang nelpon ka bos emas moal waka dibere can jelas lantaran Suriah ngajual deui 25 ton ujianana bisa 200.000 di urang emas.
ialah perekonomian batur mah geus siap jasa sabilillah gayang Amerika cek Suriah. Basar Asad geus dikilkeun geus dikicukeun geus dikira tetep bae ulah jadi sasaran Amerika, jadi sasaran gayang Amerika jual emas senjata geus disiap-siapkeun kiriba ke Iran geus disiapkeun siap nyana ngalawan Iran teu Iran menyuplai kadinya anu ngaran bom nuklir Ali geus dikirim ke Suriah nu ngaran Hasan geus dikirim nu ngaran Husein geus dikirim geus didagog-dagogkeun ku ari kieu siap dana geus dijual ka rakyat penjualan pertama 25 ton geus dijual batur eueuh nu nyahoeun Inggris neuleuh soa neuleuh persiapanana ternyata masih ratusan ton keneh geus teh kudu meuli emas komo mas Jawa mah ambalaya dikontrakan teh mah ieu teh batur mah kos sekarang itu Indonesia kuari lamun perang naon persiapanana emas dibawaan ku Amerika bensin dibawaan ku Amerika kauyah-uyah dibawaan ku Amerika persiapan andai kata kurang perang jeung Amerika naon oh aya cenah kiai di mana itu naon tangkal nu paranti main pepelotokan teh naon kalau derawa kayak keneh ces modar sia persiapan naon ya Allah Soeharto mah ketika kamari teh urang dek digilekeun ka Timur Tengah dek ninggalkeun Amerika pasti diembargo Indonesia singkat kata siap cek Soeharto di embargo negara orang no problem menang ti mana ke rakyat siap di Swiss simpenan negara Indonesia make rumus-rumus tersendiri geus tinggal notok doang untuk diembargo 25 tahun Indonesia masih moal kalaparan perhitungan Soeharto seperti apa karena Soeharto na lengser tinggal dicokot bae tuh duit urang di negara di Swiss ira cenah kieu urang babarengan ka dieu tangkorak sia barenana sia mah geus ka Gunung Kawi bae geus naudzubillah min atuh boga perhitungan Soeharto ge lamun kamari sadar tapi kan politik bakos kitu hese jahona urang teh geus lengser Gus Dur nu mantak dilengserkeun emang kunaon orenganan jaringan Islam na pohara jasa jeung berbagai organisasi Islam nu keur main di dunia sengaja ku Gus Dur NU na dibekemkeun supaya ulah kanyahoan ku negara ternyata di berbagai organisasi teu perlu kukula disebutkan sebab di Indonesia ge aya organisasina mendunia tuh main di dunia teater Amerika waduh badan intelijen luar biasa orang bahaya Gus Dur mesti dilengserkan amin panggil men sini men nu keluar amin belaraja bukan ini iya wara jasa lalakonna lamun kamari Gus Soeharto kurang henteu direformasi urang bakal beralih perekonomian kiblat urang Timur Tengah urang diembargo ku Amerika geus siap dana dibuka sote geus eueuh geus moal mun kamari memehna teu meunang dibukakeun kitulah politik Gus Dur mantak dilengserkeun teh naon lantaran jaringan Islamna sarua jeung Osama bin Laden bahaya ceknya sebab akan dijadikan Indonesia negara Islam ku Gus Dur matak NU na ngahaja teu diberesan ku nyana sebab NU boga Gus Dur cek omong sompral nama abeh teu kanyahoan kos kitu politik mah ternyata main di luar kanyahoanana kuari di Inggris aya nu asup Islam politikus ulung di Belanda politikus ulung asup Islam di Amerika sarua bae luar biasa akibat sabab Gus Dur lain terlalu ngagungkeun Gus Dur perjalanan nana lamun urang maca ke perjalanan Gus Dur seperti eta geus eueuh nyana tinggal aya Gus Pur bari Gus Dur eueuh Gus Pur masih aya keneh ku ari nu keur berjuang ge aya 3 tokoh Islam nu hiji kakarak umur 15 tahun nu hiji umur 40 tahun nu hiji umur 50 tahun lain lalagaan ku ari teh nu mantak Obama teh mundur ieu waduh Islam pohara jasa lain lalagaan Islam teh keur bergerak disingsieunan teroris apa mundur Islam
lamun kamari di Amerika dibom, masya Allah lain lalagaan maneta mah keur maraton kelas dunia tuh dibom 2 kali atuh sia mah malah ya kanya aku sapiraha dagang dangdir doang. Weh lain lalagaan keur gerak kuari masya Allah. Nah di Indonesia ge kuari aya nu keur gerak saha kiai ngaranna Junaid unggal negara aya apa presiden SBT nyahoun nya lagi sarua bang atuh politik bakos kitu ieu politik ieu ekonomi ieu agama boleh lalagaan nu mantap tenang lamun engke perang gas panggilan kukula kade porosotkeun calanana suntik ces pae aya ke kukula didongengkeun ke aya opat aya Uni Soviet hiji aya orang Tanzania Afrika berarti hiji aya orang Spanyol anu baheula Spanyol diislamkeun dijajah ku Islam Tariq bin Ziyad Fatah sampaikan kaji di negara Islam selama 700 tahun tapi dibabat habis deui ku Isabella BAKB datang ke tapak-tapak na acan namun orang nyaritakeun Spanyol Ki Ibnu Malik Alfiah orang Andalus ahli palak orang Andalus ahli ilmu kitu sejarah orang Andalus teu perlu Ibnu Sena dan lain sebagainya orang Andalus Spanyol BAKB tanda-tanda keislamanana ciri keislaman ge orang ziarah ke Andalus ka kuburan Ki Ibnu Malik sepi di ditu nu ngazarahan padahal dunia kabeh maca Alfiah Ibnu Malik kuari orang Andalus aya nu berangkat deui siap tempur deui ka islamkeun Spanyol tapi urang lamun nyaritakeun Spanyol nyeri hate nyeri 700 tahun negara Islam dibabad langsung raja-rajana masyarakatna kabeh dipuatkeun ka kapal endek disalametkeun ngomongna dikakapalkeun kabeh puluhan kapal setelah di kapal asup tentara Kristen dipaehan kabeh di jero kapal orok-orok acan lamun urang nyaritakeun Spanyol seperti eta atuh sia mah tolol sih nyaritakeun Madrid main bolana dong bobogoh teu nyaritakeun urusan sejarah Islamna bangsa tolol bin goblok gitu siapa Spanyol teh masya Allah eta lain lalagan ke urang menyaritakeun dina kitab aya anu urang Spanyol eta teh moal kaluar ti gerakan Tariq bin Ziyad moal gerak kaluar tina gerakan Syekh Fatah baheula anu ngaislamkeun Spanyol ya Allah ya Rabbi urang lamun nyaritakeun Indonesia bae muringkak bulu urang tokoh-tokoh Indonesia anu mempertahankan bangsa jeung negara anu diseret, anu ditembak, anu dipiceun, anu digencet di digol demi bangsa jeung negara Indonesia mah geus tapi kuari mah Agustus bae geus teu karasa Agustus teu karasa Agustus camatna ge camatna Agustus lain baris dana ka puncak bego baru lamun ditanya ku camat mana kiai ku camat mana bae ya eueuh ayo mah tulos ieu mah ku Aisyah teu mah teu bae ngan aing kapanggih jeung camat eta saha ngaranna ya teu rahasia aing teh mah tah tah mah ngagoreng camat bae emang goreng ieu camat bae ngomong jeung aing sia soekeun sia ku aing aing geus teu karasa Agustus seunana naonan masya Allah nah ieu kuari keur mejana hudang deui di Irak geus aya deui puyeng Obama cek nya ieu aing mun dilawanan bae beak di negara aing je kuari bae ge hutangna masih keneh urut perang kamari encan jam 10.27 11 wallahu a'lam bissawab